ayeuna tinggal Pak dinu sanes bujeng-bujeng salat berjamaah ka masjid ningali lagi sangeuk atuh da ningali kohkol swing bedug kohok nu adan aki-aki ditakol kohkol jeung bedugna teh black belum. Allahu akbar beres teh adan bujeng-bujeng nu salat nu ningali ge eueuh jengkel tungtung na digero saurang hei maneh teh gerah hararudang euy gerah ka masjid baturan aing keung sorangan. Alhamdulillah digero madararatang opatan aki-aki unggul atuh di masjid teh ngagunung aki nu adan aki nu ngagero aki imamna oge aki pemuda di mana pemuda ya aki-aki adan alus teh alus beperih muara teu daek betul aki-aki adan alus aki-aki jadi imam alus cacak aki-aki adan alus aki-aki jadi imam alus atuh komo pemuda nu adan eta maleuwih bawani aya kecap leuwih alus pan dina kitab diuningakeun barang siapa pemuda yang eksis ibadah salat terus berjamaah memakmurkan masjid insyaallah di yaumil mahsyar bakal aya dina iuh-iuhan arasna Gusti Allah pikeun pemuda yang eksis ibadah. Tapi kumaha realita pemuda zaman ayeuna dur bedug magrib lain karah ka masjid karah nongkrong sisi jalan di dieu mah alhamdulillah baju dibuka dahareudang nyekel gitar ngalagu anu batur teh nyaho manehna oge teu hartieun disadakeun gitarna teh jentreng yai my darling naon jang ari my darling ya nu modar teh eling-eling sabari ngagitar sisi jalan dur bedug magrib ngalagu anu batur teh nyaho manehna oge teu hartieun make kudu jeung bari teler sagala alias mab pemuda mabok alus teu goreng teu saha nu goreng lengan ukur pemuda na ungkul indung bapak na milu dulur na milu ngaran kampung na milu sarerea milu kutingkah laku pemuda anu sok mab masih kene mending hanya sebatas kebawa goreng. Yang paling menyakitkan, yang paling menyedihkan satu orang mengungkarotna, saurang memaksiatna, saurang anu jinahna sarerea kabagian azab dan penderitaan eta anu perih mah punten jisim kuring gaduh pamajikan kabeneran awewe ta ieu lagi aya upami teu ngiring sim kuring uih jam 1 jam 2 kadang teu tebih mah jam 3 sok nyana kunci bumi begitu lebet ka bumi mukakeun panto kamar geus biasa pamajikan sim kuring asup ka kamar ieu teh dibukakeun tah berat hiji mangsa mukakeunana teh luhur teuing katingali kumisna sim kuring asup ka kamar ngadon istighfar astagfirullahalazim inung sia ieu sareku gagabah kumaha lamun seng dicium cucurut sim kuring ini kana pur nyanak asepan ditutupan ku asepan eta da ngewa nyungcung ditutupan ku aya kang ngewa deui karancang aduh kumaha nutupanana ya kapaksa teu dinya papang nutupankeun punten kangaran-ngaran anu nyirang samaraka hayang bujeng-bujeng nu amis nu haseum ge hayang bujeng-bujeng nu haseum nu pait ge hayang jisim kuring uih jam 1:30 begitu rek istirahat rek sare celengkeung teh pamajikan ulah wakas sare ieu beuteung ku sialan hayang nu haseum-haseum pan aya eta balingding mung cenah eta mah hayang naon hayang jamu pan eueuh jamu mah jaman tengah peuting ke isukan deui mung hayang ayeuna
Kamanan yang anak cek pamajikan aya di tukang masih kena nangkel dina tangkalna sim kuring init kuring ka tukang terekel naik kana tangkal jambu pas begitu nicak tahan anu katilu aya sireum anu keur genah-genah sare kagerewahkeun ku sim kuring nyocok kana bitis nyeri sim kuring turun dengan diiringi hati yang penuh dendam. Tunggu sireum pembalasan daripada saya. Akhirna kumaha sim kuring nyokot awi nyokot gantar anu panjang 5 meter di bakutet kulamak crom kana minyak tanah suti sunut harita kene sireum anu aya dina tangkal jambu. Innalillahi wa inna ilaihi. Padahal hiji nu nyocok nama saurang numun karotna saurang nu maksiatna saurang anu jinahna sarerea kabagian azab dan penderitaan anak makana wa tawassau bil haqqi wa tawassau bisabr. Urang silih wasiatan urang silih elingan dina sabar sekalipun hawa nafsu urang cocok jeung maksiat urang kudu sabar insya Allah orang yang sabar dibarengan ku ibadah Allah akan mendapatkan surga na Gusti Allah. Sing emut al mautu yati bagdatan wal qabru sundukul amal. Maut datang mengagetkan tong boro-boro ning anu muskolot nu ngora gelobanu maut tong boro-boro ning anu gering nu cager gelobanu maut sedengkeun kuburan mangrupakeun petina amal moal karasa ladang saperti kita ieu mah engke karasa nama geus dina jero bakuburan.